Mana mun boga duit 10 miliar rek kumaha? Wah, jalan-jalan. Terus? Balanya Terus? happy dong. Terus? Aksar hitamnya mana mah? Wah, Terus rek naon deui? boga di pemajikan genep lah. Gelo. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli Alphard terus tongkrongkeun hareupeun calon mitoha. Lamun aing boga duit 10 miliar, aya semah datang ka imah ku aing dibere duit gepokan. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek balaja masker terus rek babagi. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli Pajero rek ngaliwat ka imah mantan. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek diawur-awur ti mimiti jalan wado nepikeun ka Jatinangor. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek salena kasur di amparan ku duit hungkul. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli salempak 3 truk, rek sapoe gantina 3 kali. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli harga diri mantan anu pernah nyeri hati aing. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli mas kawin nu eusina planet Mars. Amun aing boga duit 10 miliar, rek ulin ke restoran numpang mahalna, rek masan numpang mahalna, tan udah lahar teh nu masakna. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek indit ka Kanjeng Dimas, terus rek dilipat gandakeun ameh makin loba. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli obat tidur, sangkan sare jongjon, terus mimpi menang di duit. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek ngomong kieu kasih bebeb. Bebeb mah tenang aja di rumah, shoppingnya, mani-pedi, habiskeun duit AA. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek ngadekor imah ku duit gocapan. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek ngomong kieu ka mitoha. Pak, pang nyeepkeun artos AA, teu seep-seep. Amun aing boga duit 10 miliar, rek ngobrol ka calon mitoha, bapak tenang saja, resepsi uing nu nanggung. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek barang beuli teh anu goreng, asal mahal. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek nyeun imah nu aya kolam renangan, hareupeun imah mantan. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli engrin, terus parabkeun ka mitoha anu sok nitah kaleulewihan. Amun aing boga duit 10 miliar, rek ngahaja indit ka Citarum, rek diparabkeun ka lauk. Mun aing boga duit 10 miliar, rek meuli HP numpang mahalna, terus dibikeun ka hayam. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek ngomong kieu ka mitoha teh, Pak punten, enjing wayahna kudu macul ka sawah abi. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli anak maung, terus tongkrongkeun hareupeun imah mitoha. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek nyalon bupati, rek ngabagi-bagi duit ka rakyat, bae eleh oge nu penting mah duit diawur-awur ka rakyat. Lamun aing boga duit 10 miliar, aing moal kikieuan. Mun aing boga duit 10 miliar, rek dibikeun ka maneh. Aing mah rek ngalamun deui, sugan we aya nu nganteuran duit sakoper. Ya, duit. No? Duit? Anjing berat ieu. Duit. Tulis di kolom komentar versi maraneh guys lamun menang duit 10 miliar. Lamun aing boga duit 10 miliar, anjing naon? Aya semah Ala, tah, anjing naon? terus tadi kita dahar anu masakna. Lamun aing lamun aing boga duit 10 miliar, erek anjing. obat tidur. Kami toha anu sok galaga. Lamun aing boga duit 10 miliar, rek meuli barang. Lamun aing boga duit 10 miliar, lamun